Karawang aya RT nu kitu kan. Ana dangdutan datang, sok rusuh cenah. Keamanan. Kamari pengajian teu datang. Ah, moal ribut ieu pengajian mah. RT goblok. Teu beuki ngaji. Di dieu mah alhamdulillah halaladir. Pak Lurah panitia ge Pak Kuwu langsung tah si Kuwu na eta. Tadi molototan aing wae. Alhamdulillah. Kan jadi berkah ya desa ya lembur sabab naon aya pangaji. Ki moh menang harga ti Allah. Putra keluargana menang harga atuh kuwu ge kabagean. Dan ngijinana tanda tangan kuwu teh bakal jadi saksi di poe kiamat. Amin gitu kuwu. Ini hese amin ge ah. Kudu dititah. Doakeun sing soleh. Amin. Da ieu urang hayang boga harga di hadapan Allah sok kira-kira datang ke tempat-tempat nu mantak ngondang penghargaan ti Allah. Naon? Pengajian. Ya majelis taklim digireun imah pura-pura teu ngadenge bae. Aya nu kitu aya. Salaki ece teh nu kitu teh. Atunya sim kuring mah teu curiga ka ibu-ibu mah da tukang ngararaji ibu-ibu mah mantak tiap ngaji sok patukang-tukang. Ibu-ibu mah hebat. Wah kacape karena pengajian mah. Geus teu ragu ibu-ibu mah. Ieu nu diragukeun teh ieu cenah. Sok marake samping. Pikireun imah majelis taklim kiai gegerewekan. Nerangkeun fikih, nerangkeun bab salat, nerangkeun bab tauhid di imah. Lah di imah ge kadenge ieu. Lain masalah ku ngadenge, nah kudu aya perjuangan jeung pengorbanan pikeun ngarahi harga. Naon perjuangan anak daek ngalengkah ti imah ka majelis taklim. Naon pengorbanan anak rela ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di jero imah. Sementara tinggalkeun ngariung jeung kiai jeung ulama di madrasah, di majelis, balik bakal jadi harga di hadapan Allah. Itu ibu-ibu mah geus teu ragu, rek isuk pengajian pinuh ku ibu-ibu. Beurang pengajian pinuh, peuting pinuh. Ieu hebatna ibu-ibu semangat. Padahal teu nganggur ibu-ibu teh loba pagawean di imah ge. Leres Bu? Mun isu-isu kaya rutinan minggonan, ibu-ibu mah datang. Tah di imah loba seusehan, can diberesan, can dibenahan, can diseuseu. Ah, ngabelaan ngaji heula, gampang nyeuseum make balik ngaji. Aya nu kitu aya. Tah, dengekeun lalaki dengekeun. Bahkan aya nu nekat ibu-ibu mah ka pangajian, mamawa seusehan. Oh, rek naon aya nunung? Nyusuh kiai meureunnan. Kawalat. Ini ka majelis peda aya cai aya kulah ngadon nyeuseuh. Ai ngaji teu miluan. Aya nu kitu. Eta geus aya deui wae. Oh, di dieu mimitina. Insyaallah bakal turun harga. Amin. Sehingga orang eueuh ti dieu jadi jalmi-jalmi mulia mungguh Allah. Kok mau duga-dua hajat, keluarga besar. Menang rahmat ridho Allah. Ya sing jadi eupan anu jitu. Ulang ngimpi di siang bolong. Ari hayang menang rahmat ridho Allah aya eupanan henteu ku iman jeung amal soleh. Atuh kudu dieupanan. Awas bae deui tanu mawa cai. Trauma aing ngaji ka belah dieu teh. Bantuan, Ustaz, bantuan. Ulah naik Kang ulah. Nyeblok kana suku aing. Tuh ngebul deh sarua caina ge jadi trauma aing nempo cai ngebul deh. Ha palidinya susu belah ditukeun. Kuring mah cinta sabab tara nyusu wayah kieu. Oh, atuh jujur aing mah ho. Tara wayah kieu nyusuna sok janari. Asli. Iman kuring mah biasana mah cai kopi biasana. Kuring mah kopi jeung susu. Minuman sim kuring. Mun kopi beurang biasana, kopina kopi hideung. Lamun penting susu, ngetungtungna hideung. Ge cicing aki-aki lah. Beuki keneh wae. Ya jadi ngaco atuh ieu teh. Di panganten geus yang gara-gara beres si panganten teh. Atuh tadi panganten lalaki wiridan we teh para rubuh. Agus kadenge ke Karawang wiridan dengan pimping cak-cak pimping toke pimping cak-cak pimping toke. Ai bieu ditanya, "Gus, naon eta pimping cak-cak pimping toke?" "Ieu Kang Haji cenah pimping cak-cak pimping toke rek dipecak peuting ke."
Tenan naon geus halal ieu Gus, geus halal. Sok. Berbagai macam cara gaya silahkan keluarkan. Sok. Make gaya gebreg asem gitu gaya tenan naon. Ya arek make gaya gelap ngampar sugan. Gugulutukan ti kasur tapi ka handap. Nya hanya di dapur ngagulung. Ada geus peuting gitu peuting teuing aing naekna tuh da. Geus pesan sababaraha kali keukeuh ngamai. Resiko. Sebab orang menghargai masa-masa pandemi kieu uyuhan di dieu mah diizinan keneh. Wengi tadi mah di Sumedang jam 10 dibatasi simkuring. Jangan lewat jam 10 pagi. Siap. Itu memang Jawa Barat kan sampai tanggal 8 kalurah pagunya. Pandemi PSBB ditambah. Dan aku kudu jaga protokol kesehatan. Nya. Kuring mah teu kudu dibejaan. Jaga jarak, jaga. Nah, kuring para ceramah ngagulung di awewe tara. Oh, aya jarak sabaraha meter atuh. Paling setia karena protokol. Masker mekel aya bieu ieu. Aduh dipake aing kumaha ngomongna. Aya di kantongan heula. Cuci tangan bieu geus cuci tangan heula dipake. Cek petugas protokol ka kuring sok ngaWA, jaga jarak Pak Kiai. Osok aing jaga jarak. Nyalain di pengajian ge di imah ge jaga jarak ayeuna mah. Jeung saha? Jeung anak pamajikan. Ngeunah we sing ngatur aing. Jaga jarak jeung anak bisa. Atuh jeung pamajikan aing teu bisa jaga jarak. Moal jadi anak. Atuh heueuh jaga jarak jeung pamajikan. Emang nu aing make remote. Ih jadi ngaco kieu ih. Geus kumaha we lah, geus peuting kieu ah. Atuh pan ngaji peuting kieu mah dibawa serius kana mata molor kieu. Kira kok jauh-jauh mematahan usare. Itu tamu muh kitu tah. Kieu sing boga harga. Harta tanaga emutan anu dikorbankeun kana ieu pangaosan sing jadi tabungan amal soleh. Rezekina milikna usahana atuh santri-santrina sing langkung dibarokahkeun kala putra turunanna sing barokah. Ukur marasan tren sing ngarasil ilmu anu mangfaat. Bilusus ieu pengantin baru Neng Siva kasaderek Agus disebut pengantin baru sabab Agus Siva keur barungah gitu. Urang ngabu pengantin bari baringung. Atuh di dieu maksakeun seuri pan engke Senen jatuh tempo. Anu 5 tahunan teh geuning pario geuning. Anu beda remna ge meuni jejeritan meuni kiridit cenah beda. Sing lalunas. Anu amin eta gede hutang. Ada maksakeun nu gede hutang mah. Amin cenah kieu. Orejat ngadenge kiriditan. Subhanallah. Yang panjang umur, panjang jodoh, Siva, Agus diberkahkan dina rumah tanggana diwuwu ku rahmat Allah, gampang rezeki jang bakal ibadah dipaparinan turunan al-saleh terus salehah. Wabil khusus ka para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru simkuring nusamin amfahatil haflah mubarakah. Nu kalintang ku simkuring di hormat. Mudah-mudahan masing diperanjangkan yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Dikagantun aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri. Mudah-mudahan sing disarolehkan ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dipayun mangga orang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam kawilujengan ugi tetep ku Allah salawasna dilungsur ngajungjunan urang sadaya habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada durriyah-durriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atba'un tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna khusus, orang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kengeng syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh punten ka kersana Kiai Haji Siddiq Mulyana, Qori internasional, pernah ngibarkeun bendera merah putih di luar negeri di Turki, Iran. Kebanggaan orang eta teh. Beda kadang-kadang orang sok cemburu sosial. Ai kori-kori nu ngaraji Quran jadi juara dunia, kadang-kadang sok dilalaworakeun. Balik na ge nu ngajemput-jemput acan. Eueuh nu nawaran hadiah miliaran.
Ayo juara angkat besi, tapi kalau nu nawaran hadiah miliaran, mobil mewah dibere, imah dipanggilkeun aikori, pareta geus ngaharumkeun masya Allah. Lamun teu aya nu hafal Quran di Indonesia, leungit Indonesia hancur. Laulal Quran fi qulubihim lahalakat dunya. Lamun eueuh jelema nu nyimpen Quran dina hatena, hati-hati, hancur ya dunia. Lain teu mampuheun, Allah ngancurkeun Indonesia sekaligus. Mampuheun Allah. Gampileun Allah ngaleungitkeun Indonesia. Dan ningali posisi mapan denah peta Indonesia. Daratan dan lautan masih luas lautan. Mun taikeun cai laut ku Allah, leungit kakeum kabeh Indonesia, bisaeun Allah. Tapi kunaon dituntut eta musibah, henteu disakaliguskeun. Gunung heula sing baledag, tsunami di pojok-pojok heula. Longsor heula di bagian-bagian tempat, kunaon teu disekaliguskeun. Masih kana aya bentengna di Indonesia teh. Saha para ulama, para ahli qori eta. Hafidhul Quran. Aya santri keneh nu betah di kobong. Masih kana aya ustad nu daek ngelek kitab mapai lemur ka majelis-majelis taklim ngajarkeun ilmu ibadah. Masih kana aya bapak-bapak anu diuk sila tumaninah di masjid. Wiri dan ti magrib nepi ka isya. Namun geus teu aya nu karari itu, teu mustahil dihancurkeun sekaligus ku Allah. Gampileun Allah. Aku kudu nganuhunkeun ka jelema nu ahli ibadah, ahli qori, tahfidz, eta benteng. Andi lalawrak. Mudah-mudahan ka ditu nama atuh urang teh boga pemimpin anu resep kana Quran. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Berinya qori internasional kadang-kadang ingin pesantren ke mani hese. Ini perhatian. Yang nyetak regenerasi-generasi Qurani. Para ustad, para kiai hayang nyen pesantren mani hese, nyen proposal era mentaan wae. Masang gentong drum di jalan isin. Bari mawalamit jalan. Lemparkan saja. Lemparkan saja. Sok aya nu kitu sok aya. Heupan era. Tapi kan dana eta di mana jangan bangun. Aya dana dikumpulkeun ti umat Islam unggal tahun. Di jamaah haji, di jamaah umroh. Dana umat Islam nepi ka triliunan. Teh dikamanakeun atuh eta teh. Balek dijieun jalan. Diinyeum. Rek diinyeum ayeuna teh. Yang ngabangun infrastruktur. Fisik penting dibangun, tapi jiwa heula. Ting teu katalar sugan lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya ulah dilagukeun wae, hartikeun coba. Bangunlah jiwanya, bangunlah untuk memeh badan teh jiwa heula tah. Laguna baca atuh. Jiwa teh naon? Mental, agama heula nu dibangun. Karak badan, karak fisik. Sok sanajan bangunan fisik, infrastruktur aralus, kantor-kantor, gedung-gedung mararewah, tapi lamun anu ngelolana hancur iman, brok mental. Maaf, musibah pasti turun-turunkeun ku Allah. Karak beres eta bangunan 3 miliar dibangun. Nu ngabangun brok mentalna, menang korupsi ti dieu. Gempa datang, hancur. Ayo, alberes ngabangun, lamun jiwana ala lancur. Mentalna ruksak. Makanya hancurna Indonesia lain suku si Krismon lain. Kulanceukna si Krismon. Saha si Krisman jeung si Kristal. Non Krisman, krisis iman. Non kristal, krisis mental eta. Beres. Aku geus maju Indonesia teh geus kudu jadi adidaya. Pangbeungharna Indonesia teh. Ke Belanda dararatan ka dieu teh panah yang ngarebutan harta Indonesia da beunghar. Negara batur teu boga di urang mah komplit, aneka tambang antam ge loba. Yang emas, timah, tembaga, intan, berlian komplit di urang. Minyak, gas bumi komplit. Ulah aya nu sangisara di Indonesia kuduna gitu kuduna. Da mampu kaparaban ku harta Indonesia ge rakyat Indonesia teh. Tapi kunaon?
nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar, seubeuh-seubeuh, nu lapar-lapar gitu. Eta seueur teuing di pao, seueur teuing di bangsatan, di korupsi. Koruptor Cina beunang digantung nepi ka pae. Koruptor di Indonesia beunang digantung persidangan tapi kata putus-putus. Koruptor di Saudi katewak beunang dipotong leungeunna. Koruptor di Indonesia beunang dipotong tahananana. Kuduna 6 tahun jadi 1 tahun. Hebat. Kuduna mah kuring ceramah teh itu di DPR kuduna mah. Anu eueuh nu ngondang. Atuh diondang kuring ka DPR ceramah model kitu, moal di amplopan kuring. Paling barit di Borogod aing. Mending di dieu geus puguh di dieu mah. Pasti diongkos. Atuh tadi kuring ningali kemuh keur ngitungan. Yang aing berarti. Sugan. Mewah nu ngadukung subhanallah. Yang berkah Indonesia deh. Amin. Yang diangkatan deh balahi musibah amin. Komo ku wabah ieu hampir seluruh dunia merasakan. Modek ditafakuran menahan tegoran ieu teh ka jalma-jalma sararombong. Loba negara sombong rasaan milik manehanana kahirupan. Bisa nyian senjata super canggih segala rupa, maehan ribuan jelema sakaligus bisa. Ternyata ditegur ku Allah mah pelor leutik bari teu katingali ngaranna neng corona. Amerika Rusia liur nya ngeureupannana. Deuk Allah sok siap nepi ka mana kaluhuran ilmu canggih. Dibere pelor leutik malieureun Amerika. Ngeluh ulah sombong. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Punten ka panganten mana Kang ieu sa Kang Agus na aya hadir. Kang Agus aya? Ulah Kang Ngampi, tenang. Cakedeung deui tenang. Neng Sipa na mana? Mana? Aya, ulah pa jauh-jauh atuh ngareneng. Salah ieu. Ya Neng Sipa, nikah teh ibadah Neng. Perintah Allah, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kategorina pan ibadah mah ibadah nikmat nikah. Geus mah ibadah nikmat, menang ganjaran sunnah Rasulullah. Entak teu aya nu kapok. Beda ya bapak-bapak kiceupna. Karayang deui ngan can kuat dicakar kitu unggul. Alhamdulillah kuring mah istiqomah. Hiji wae. Yang penting servis memuaskan. Ya iyalah. Hiji. Tak pun bojo lamun kuring liar ka mana-mana sok ngaharewos awasnya. Siap. Beda curiga loba mau balik nyara randung gitu. Nah, ulah disarwakeun jeung batur Neng mah insyaallah. Moal bebeja. Bageur pamajikan sim kuring mah alhamdulillah salila. Nara 25 tahun, karak 25 tahun rumah tangga. Alhamdulillah bageur. Can pernah gegel batu dan pernah ngadahar coet alhamdulillah pun bojo dua anak sing solehah amin ya Allah ya Rabban. Nikah teh Neng Sipa ibadah kategorina ngan ibadah nikmat. Cek barudak santri di kampung naon ieu teh namina teh poho deui teh Sunalari. Di kampung Sunalari ibadah kabagi 3 kategori, aya ibadah capek, ibadah nyeri jeung ibadah nikmat. Hiji ibadah capek naon haji umroh capek. Da ibadah fisik. Kemo sekeluarga sing tiasa nararasib haji umroh amin. Urang nu hadir nu can nasib sing tiasa nasib amin. Dan nu mahal manasibna eta. Yakin. Makana nu can gaduh artos jang ongkos jang bekalna ulah putus asa dan nu gaduh Mekah Madinahna Allah atuh heulakeun we daftar ka Allah anu bogana. Iraha daftarna tiap beres salat dina. Bener mah butuh ku Allah hirup cik atuh sing rajin barang penta ka Allah. Urang masih ganu teu butuh ku Allah mung barang penta. Boro-boro menta sorangan ngadua sorangan dipangduakeun ku imam di masjid meuni hese dengan peserta amin.
imam karak assalamualaikum kakatuhu pan nu kenca leungit eta makmum. Imam kakenca assalamualaikum nu katuhu luncat. Imam ngusap beungeut bari istighfar astagfirullah airet ka tukang tinggal tiluan. Kokol bedug katil. Dijajarkeun ku barudak maturan imam. Lecehan da budak. Kumaha lamun imamna borangan. Reta ya pasaran gelepek pingsan. Saha nu tanggung jawab? Barunya. Boro-boro menta sorangan ka Allah ngadua dipangmentakeun ku kiai ge hese ngaaminan. Ditanya butuh ku Allah, butuh ai barang pentah henteu. Sok atuh daftar heulakeun ka Allah nu can nasib. Pada salat Allahumma rzuqna ziyaratal haramain fi hadhihi sanah bi qudratika ya qadir ya aziz irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Resepeun Allah dipentan we ku urang can pernah bosen. Kira sok hayang nararasi mendaftar heula ka Allah. Komo daftarna tengah wengi kira. Uga tengah wengi wudu amparkeun sajadah salat tobat 2 rakaat dari istikharah tahajud barang penta ka Allah. Daftar tengah peuting komo mentana bari ceurik ka Allah. Sok tereh diijabah cenah aya menta bari ceurik. Nya budak ke barang penta ceurik ka indung pan diijabah. Isuk-isuk budak nambrak mah jajan cek indung natah 3.000. Berang-berang mah jajan deui. Nu tadi mana? Teep. Nah 3.000. Sore mah pan kesel indung. Emang emak pabrik duit. Jajan tuh bapak molor wae. Kan bapak anak katuding. Tapi tos ningali we budak gogoleran ceurik tega teh indung. Teu tega maksakeun ngodok. Geus repe. Ngerakeun ih gandeng. Tah jajan dibere. Gara-gara sok tengah wengi ngaduana nyurucut cimata. Ceurik ka Allah. Tereh dijabah. Teu bisa asep ceurikna udangkeun budak. Yang udang. Maker ngadua hese ceurik. Cek budak kumaha tuh mah itu nu buka panto kamar. Engke bantingkeun pantona nya lamun jempol suku mah geus asup kana panto. Selapkeun jempol suku indung suku selapkeun set sok jang banting goblok. Ya Allah. Cek malaikat aing moal kajebak. Eta mah lain ceurik inget dosa cokor bareuh. Mun hese kana ceurik barang penta ka Allah ge resep tereh diijabah. Ak sing nararasib nu teu ajannya. Sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sujud payuneun Ka'bah, sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sholawat di payuneun maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang tidak ada bandingannya. Memeh daftarnya ngaluarkeun duit ongkos 30 juta 25 juta asanya tapi geus nepi ka Mekah ka Madinah ngadadak poho eta kana ongkos nu aya nikmat batin. Capeknya ibadah haji umroh kategorina capek sabab ibadah fisik. Tawaf nulilingan Ka'bah capek teu saalit nu wafat jamaah keur tawaf sababiah teu kuat fisik. Kabanting ngagubrag kalayak katincak komo keur padet-padetna jamaah. Can mayunan sa'i sofa marwah 400 meter bulak balik 7 balik berarti 3 kilo kurang leuwih. Capek deui wae. Umroh mangan sakada di lingkungan haram, di luar haram nama di luar masjid haram nama ukur mikot. Tapi lamun jeung hajian subhanallah nyan hareupan wukuf di Arafah. Yang hareupan Muzdalifah Mina encan jarak jana balang ula usko ako usto aqabah. Fisik deui wae. Capek taruhana nyawa beri ongkosna mahal. Antak pamide ngajajabkeun anu ka Mekah sedihna mirip asa rek nganterkeun nu maot. Naik ka Mekah ngaos seragam bodas-bodas nu maot. Seragamna bodas. Norek ka Mekah dicengcerikan nu maot. Dicengcerikan. Norek ka Mekah didatangan ku tetangga ku masyarakat nu maot. Didatangan dilayat. Leres teh. Norek ka Mekah dialanterkeun nu maot. Dianterkeun. Norek ka Mekah naik pesawat nu maot. Naik katil. Da eta pesawat pribadina. Katil Airlines. Nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu daftar. Nu nganterkeun mayit milu naik katil. Henteu da sarieun. Oh,
ulah kiai ulah RT kiai geus yeuna naik eta cobaan isukan aya ustad liwat di jalan rejeng gotong paksa kana pasaran kana katil moal teu bejad katilna dileyak ku ustad sieuneuun ustad ge sabab eta katil kendaraan paling seram di dunia buktina nu hirup teu hayang naik nu kadua nu pernah naik katil can pernah gagal maot wae nu katilu katil serem sabab nu pernah naik katil teu kabejakeun balik deui ka imahna turun tina katil langsung asup kana liang naon liang lahat liang kubur leres deh itu ibu capek taruhana nyawa tapi aneh naon teu aya nu kapok uih ti Mekah make hayang ka ditu deui anu sababna ngaroskeun nikmat batin. Tong waka nguping suara adzan Mekah karak ningali Masjidil Haram ti luar orang dicana ku pembimbing geus nyurucut cai soca. Hayang geuran ningali Ka'bah di lebet. Nu biasa nana foto dina TV eta aya hareupeun Ka'bah. Mantak rugrug sadayana karo kasombongan diri urang hate urang hancur tidinya. Atuh anu pantes disombongkeun payunan Ka'bah. Di lemur mah asa urang teh asa pang-pangna. Pan aya sombong ku ilmu jelema teh aya. Asa pangluhurna dinasehatan kusahanapeun teu dek narima lah budak kamari sore nyaon-naon punten Kang ece sadar masing-masing punya kekurangan sok kenajan bijil ti sahanapeun ai bener mah tarima sok nepi ka Mekah kasombongan ilmu arek disombongkeun loba ulama masyhur di Mekah subhanallah harta rek disombongkeun hancur di Mekah mah di lemur asa pangmampuhna meni mu ngaraneng diuk jeung tatangga nu miskin sieun katempelan sangsara ulah kitu ce moal jadi jelema beunghar lamun teu aya doa-doana fakir miskin leres teh karak boga mobil hiji geus mung nanya ka tatangga ya sieun tatanggana mari lu naek kabeh ih batur ge nyahueun eta Avanza teh 5 tahuneun nepi ka Mekah nu harga mobil miliaran di Indonesia ratusan juta di Mekah jadi taksi eueuh nanaonan orang hayang naik Alphard, hayang naik Camry cukup 2 real itu daya hargaan mobil karak codet seeutik geus tamrukeun di padang pasir dikumpulkeun meni urang geus parebut ya Allah ya Rabbana jabatan disombongkeun punten ditatak-tak arek mawa bintang sabarasiki nurilingan Ka'bah mah tetep sia sataranjang seragam jenderal teu dipake ngan ukur ihram 2 helai lalaki atas bawah sataranjang kal mayit seperti mayit nah ieu mah karek naik pangkat seeutik mending geus mung nanya ka nu dihandap ulah disombongkeun kakasepan disombongkeun punten di urang asa pangkasepna mung akur jeung tatangga jeung babaturan di Mekah jadi goreng atau numpuk orang Arab aralus jorangkung marancung ih kamu Mesir Libanon Barodas Irak Iran gara ranteng tak kuring kamari keur umroh Februari mameh corona teu pede leumpang ge di hotel ka harom leumpang teu pede hareupeun Saudi jangkung aing pendek ulah di Libanon bodas aing geuneuk ulah dia Mesir mancung aing pesek puas kuring mundur we ka tukang sorangan misah tok nu ganteng ti hareula syukuran we bari leumpang di tukang sorangan nuhun Gusti sakieu nikmat daya hinggana abdi tiasa ka dieu deui nuhun aing geus disyukuran mah diubaran hate burudul ti tukangan kuring rombongan Afrika negro kuring ngahiji di dinya jadi menang di dinya mah aing jadi juara jeung Afrika mah yes luak liuk geuning aing jadi bodas ya geulis neng disombongkeun geulis dengekeun nopi dengekeun Lilis Yayah Nunung Tati Neneng Elis dengekeun absen kabeh Uun dengekeun oh aya bi Uun eta Uun di mana-mana aya we urang asa panggeulisna di dieu sombong teu nanya ka tatangga nepi ka Mekah jadi goreng Nopi Rina Susi Ida dengekeun
ati dengekeun jadi goreng. Di Mekah loba nu garolis. Komo jamaah di luar negeri, Masya Allah Libanon mah bararodas, jarang ku ngeletik mararancung Libanon. Perasaan mun orang Libanon nginum cai jam-jam katingali nyurulukna. Bawaning ku bening, uun dengekeun bening. Mantap kuring keur leumpang, teu eureun-eureun, bujur di Ciwitan ku pamajikan. Panon. Unaon sih neng nyiwitane nyeri. Molotot euy. Oh, atuh leumpang peureum nu geulis katabrak. Apa kau rela? Cek pamajikan tabrak bujur onta. Astagfirullah. Cemburu pamajikan. Ya tandanya cinta. Ya iyalah. Rek teu cinta kumaha? Aing setorna gede wae. Da kitu Pak, resep hayang boga pamajikan bager mah kumaha? Doa. Duit. Kumaha duit. Atuh doa ongkoh duit ongkoh. Ngodoa we duit teu boga, nyengsol. Seringrang hirup rumah tangga ngandalkeun doa, ari ikhtiar henteu. Pan Allah teu cukup nitah ngadoa wungkul ka hambana, tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar. Kan saur Nabi, tolabul halali fariidatun ba'da fariidah. Neangan duit nu halal teh wajib hukumna sabada migawe wajib. Ulah ngorbankeun kewajiban ka Allah. Itu yang bakal ibadah. Ya jujur orang mah hirup di alam dunia manusia sederhana, normal orang mah jelema biasa. Tetep we butuh doa, duit. Butuh doa. Lamun kieu doa, lamun kieu duit, kudu ngarti atuh. Butuh doa. Tah doa butuh doa. Nah, ngarti aya kitu mah. Teu munafik da kuring ge jelema biasa hirup di dunia butuh duit. Mantak liar ka dieu ge. Oh daripada kuring cicing di imah hulang-huleng riut sirah mikiran loba hulang-huleng hutang sok tahu mitnah loba hutang nyaho ti mana aing loba hutang hulang-huleng mending berangkat ka imah kemu di dieu kan di dia mah menang amal astagfirullahaladzim resep mitah sugan orang dia mah karena kayak panggil amplop amal ting nasirah awewe mah keur ngajikeun duit nasirah teh sugan kuring balik ti dia ngaji mawa doa geus momon dengekeun aya deui oh iya deui wae ting panjang umurna amin udah dia Bu Pak kasombongan naon anu ditinggalikeun di ditu eueuh leungit kan kadang-kadang balik ti ditu sombong deui berarti kudu ka ditu deui ji kudu ka ditu deui dan karunya nu teu acan ye benar rasib sing bisa nikmat ngarasakeun nikmat di ditu ibadah amin atuh karak nguping adan ge Masjidil Haram ya Allah ya asa karek ka mah dina hate balik Allahu Akbar Allahu Akbar kalau adan sing grebeg jamaah lalu lompat ka Masjidil Haram di maktab, di swalayan, di pertokoan, di pasar lalu lompat perasaan pakai semprani tanu adan kasedot jelema teh ka jero masjid beda jeung di Karawang jelema ngadenge adan mental di Karawang ieu mah aya di dieu apuh ti dieu lolobana tuh di aku sing grebeg lalumpatan ka masjid ka Masjid Haram ningali Ka'bah nyerujud cai soca ngarasa izin ku Allah beres salat tahiyatul masjid salat qabliyah dar qomat Allahu Akbar Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah
حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Der imam wis ngomandoan di payu. Wa tadinu sufufakum, luruskan saf. Allahu Akbar. Bilal miluan. Allahu Akbar. Kedadak poho eta kana ongkos. Nikmat batin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Nikmat katagihan hayang ka ditu deui. Beres Fatihah Yasin nu dibaca. Salat maghrib imam maca Yasin. Coba di dieu. Maghrib imam maca Yasin. Oh pan imam mah karak balik umroh. Begitu dilemur balik imaman maghrib Yasin. Calangap budak ngora di tukang. Wah Yasin. Wah lila ya mah diuk. Kacau. Teu beuki. Yang nu singkat padat wae. Ya Allah nu guraba-gurubu bakoma eta panglakuna. Tim kuring Ramadan tahun kemarin nanti ngiringan karasan nasib umroh Ramadan. Ngiringan taraweh di Masjid Nabawi, nyobaan ngitung ti mimiti 36 rakaat. Ngawitan jam 10 beres-beres setengah 3 Janari. Taraweh. Ya Allah ya Rabbana. Minta yang ngari betah ngupingkeun suara imam. Qiraatna subhanallah. Ayo urang boro-boro 36 rakaat. Pabelit. Eta pan provokatorna Bilalna teh. Mentak imam gancang teh gara-gara Bilal jeung jamaahna deui. Sallallahu alaihi Muhammad. Muhammad. Aisyah teh sholawat apa ngepung bangsat. Amit eta tarawih kitu eta. Pan eta sareng nyunut bujur imam aya kitu teh. Muhammad, Muhammad, Allahu Akbar. Atuh mah gerbek imam nage. Da asa digerak-gerak pan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahab wa tabbat yada abi lahab wa tabbat yada aduh aing ka mana. Eta Imam Edan nu kitu ngaranna. Pan ku gancang mah pabelit. Neangan sambungan tabat teu kapangi-pangi. Tabat yada abi lahab wa tabbat yada aduh euy. Kumaha ieu? Kukulutus sorangan. Meureunan imamna isin ku makmum teu bisa nyambungkeun tabat ceurik imam di hareup. Neangan sambungan teu kapangi ceurik. Disangka makmum imamna hebat ngarti karena eusi kandungan eta ayat eta surat pisedieun meureun gitu. Atuh makmum mari lumewek kabeh. Ari teu kiat mah tong dilajengkeun. Goblok. Baralik kabeh careurik. Eta gara-gara Imam Edan eta. Tapi aneh nu kitu nu laku ta imam. Ya, ibu-ibu sok milih lah. Biasana jeung CS na memeh hinit ngobrol. Ece taraweh di masjid mana? Nu itu. Ai nu ieu mah lambat. Mending nu itu mah cepet. Kamari ge ece di ditu tarawehna jam 8 geus beres. Datang ka imah sinetron kaburu keneh. Gembol TV na ka masjid ku sia mumun.
Ini pabelit sama ibadah ge jeung TV. Cik atuh ti mulut ka mulut, ti rajab ka rajab, ti pangajian ka pangajian, sing aya hasil ngaji kirang-kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk atuh tumaninah beunangkeun aya katenangan dina salat kan dibawa tenang teu beuki anu gorabag gurubug teu pararuguh taraweh bubar we taraweh aki-aki 15 para ringsan nini menan 20 nu utah mabok nu hiji manilep aki-aki sirahna atuh teh naruku kana sujud ngudag imam mereka nyungsep digotong ku budak muara balik taraweh ditanya di jalan bah balik taraweh digotong ku naon mabok taraweh oh taraweh mabok bah mabok taraweh na dioplos aya taraweh ngoplos aya hasil atuh ngaji teh kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk atuh tumaninah beunangkeun insya Allah ya sing nararasi bieu keluarga terutama ieu keluarga kimu sing tiasa kadar itu haji umroh urang dutajan sing tiasa nasib aya deui cenah Asep kategori ibadah nu kadua ibadah dibarengan ku nyeri tadi mah ibadah dibarengan ku capek ieu mah ibadah dibarengan ku nyeri naon khitan sunatan ibadah dilungsurkeun da parentah ku Allah ka Nabi Allah Ibrahim alaihissalam jadi milah na Nabi Ibrahim ka dieu disampurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab Allah tengutus deui nabi tengutus deui rasul sadayana tos ditutup ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syariat-syariat para nabi para rasulna Allah terakhir disempurnakeun ku syariat Kangjeng Nabi Muhammad. Makanya ayah pasunatan Nabi Ibrahim nu diabadikeun ku Rasulullah jadi sunat yang kurang umat Rasulullah naon khitan nu kahiji ti Nabi Ibrahim teh nu kadua neuk-teukan kuku ti Nabi Ibrahim cenah kawitna teh sunat nu katilu nyetrip kumis pami dipameget nu gaduh kumis di strip ulah ngalangkungan juga jembatan leho ulah diurus strip nu katilu ngerok bulu kelek sunat nu kaopat nu kalima ngerok bulu sayang careuh kanggo pameget sunatna dikerok kanggo istri mah sunatna didudut kabayang sing jalepret pew iya amit pokoknya mah geus lah si senar gitar ge eleh ku eta sunat cek ibu-ibu biasa Bu Barok menyiksa ai lalaki dikerok awe didudut licik atuh peureus Asep aya hayang menang ganjaran kudu wani peureus lamun mung peureus olesan apu heula moal peulis paling ledeh hitan kategori ibadah nyeri kitu Asep nyeri tapi tujuanna jang nyampurnakeun ibadah sok lepas kendali jamaah umat Islam nu nyunatan anak kadang-kadang kurang kontrol cenah nyunatan budak sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak lain tujuan nyunatan anak terek nitah budak salat supaya rapi supaya tarapi sabab jadi hukumna wajib nyunatan anak sabab kadituna tujuanna rek nyampurnakeun kewajiban setiap bab nu bisa nyampurnakeun kana wajib maka eta bab hukumna jadi wajib ulama fikih nu apik lamun aya budak leutik lalaki can disunatan ulah waka dibawa ka masjid sabab khawatir membawa najis diindahna kahampangan di bumina kahampangan nu dikumbah ku indungna luarna wungkul nu dicobokan diganti calana kuno anyar teu dibelelkeun ku indungna khawatir dijanu kulit anu can diteuk-teuk aya cai kahampangan nu nyangkrung nu teu kabersihkeun ganti calana anu anyar ku indungna dipangku ku bapana dibawa ka masjid rembes eta cai kahampangan ngabaseuhan baju bapan anu rek dipake salat itu tak nyunatan anak lain ngan sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak sabab aya nama loba orang-orang Nasrani pendeta jeung romo-romona pastur nganjurkeun ka jemaat-jemaatna kudu disunatan tapi tujuan orang nyunatan anak rek nitah ibadah loba nu salah kaprah beres hajat nyunatan tetanggung pan anak lalaki hiji-hiji nasi mata wayang nu dipikanyaah ditamplokeun kanyaah hajat tilu poe tilu peuting tetanggung da anak lalaki hiji-hijina
Segala hiburan di tangga, dangdut, jaipong kadua, malam katilu, karak kiai. Ini kiai terakhir, hitung-hitung bebersih. Eta kiai disarawakan jeung cleaning service. Kita sasapu terakhir. Beres hajat tinggal capek, ditanya ku tetangga, beres Kang hajat nyunatan, beres. Gugur kewajiban, budak geus diislamkeun. Eka dituna diantep eta budak ku indung bapana, teu dididik kana agama, teu diweuhkeun ka Allah jeung ka Rasulna. Teu dianterkeun ka ulama, ka kiai, ka pasantren, diantep bodoh dina agama. Hati-hati. Mubadir duit puluhan juta dipakai hajat nyunatan anak. Lamun beres hajat nyunatan eta budakna diantep bodoh dina agama. Hati-hati. Ulah waka di akhirat eta budak bodoh dina agama ngagusur indung bapana ka neraka. Di dunia keneh bakal karasa akibatna. Kumaha nyeri hate nanu jadi indung bapa sanggeusna ditutunjuk dilawan kudu jadi anak. Punten. Geus loba kajadian di mana-mana ayeuna teh zaman ayeuna loba kolot mulai nyeri hate ku anak ayeuna teh. Leres teh. Loba kolot nyeri hate ku anak ayeuna. Beda kaayaan baheula. Baheula mah loba narurut anak ka indung. Nyai ka dieu pangmeserkeun cabe tomat ka warung enggalkeun mah bade nyambel teu loba tatanya ini budak ka warung. Yang ka dieu pangmeserkeun bako daun kaung jeung pahpirna bapa bade ngarokok bako daun kaung baheula. Ini budak ka warung. Sok nitah budak ayeuna. Entak nyeri hate kadang-kadang. Yang pamalikeun rokok samsuk ka warung bapa rek ngarokok. Lain ngaro lain indit ka warung ngagerung-gerung motor hareupeun bapana. Gandeng ka warung samsuk. Malik molotot ka bapana. Jauh teuing pak ka warung mah. Kulin pak ka ditu ka kadipaten jeung barudak make motor so barudak geus narungguan di jalan. Ngaleos. Bapana molotot. Cek bapana nyaho kieu mah dicekek di orok ieu budak. Mulai nyeri hate. Baheula rek ngaliwatan indung bapa meni dodongkoan budak. Imah panggung saung tina bilik. Tepas imah indung bapa keur ngobrol, arek asup ka imah kahalangan. Beja budak baheula mah ti kajauhan. Mak, Pak, calikna geser saalit pilih kadupak abdi bade ngalangkung. Nikmat hate indung bapa ningali mulyana akhlak anak model kitu. Anak urang kitu teh ayeuna. Jawab, anak urang kitu teh ayeuna. Lamun ngaliwat kitu teu. Indungna jajalaneun pan diseret wae pura-pura teu nyaho, nepi ka nyungsep indungna. Bapana gogoleran di tengah imah ngajepat dilengkahan ku anakna. Saya gua jeleng. Ngalengkah kagok nincak beheung bapana mending ngek. Anak jurig sugan eta. Terus nincak beheung bapana pan lain menta hampura molotot ka bapana. Bokap sih, bokap. Teu nyambung dahar jeung teri. Dina bibir bijil bokap. Datang indungna ih nyokap. Datang nini nah nyokep. Terojol akina oh nyakop. Ribeuh teh bahasa jurig di mana eta? Loba kolot nyeri hate ku an. Teu jadi jaminan ngadedetkeun ilmu dunia wunggul ka anak bari ngalalorahkeun nilai agama, teu jadi jaminan eta budak jadi soleh. Teu cukup ngandelkeun nilai matematika wunggul. Teu cukup ngandelkeun nilai bahasa Inggris wungkul. Teu cukup ngandelkeun nilai ilmu sains teknologi wungkul. Lamun hayang boga budak soleh, wauhkeun kana agama ti heula eta budak. Memeh ngasupkeun ilmu dunia. Sabab nu diwajibkeun ku Rasulullah pikeun umat Islam talab ilmu anu mana dina hadis Rasulullah talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Ilmu nu dimaksud di dinya adalah syar'i. Nu diwajibkeun ti heula teh eta. Ilmu syara heula, ilmu agama heula. Ieu kewajiban indung bapa. Sabada nyunatan budak lain geus beres tah tugas encan, masih kene panjang tugas indung bapa. Yang nyolehkeun eta anak. Eusian ku ilmu agama. Memeh ieu budak nu disunatan, el bajar, el basit. Memeh diwauhkeun kana ilmu matematika, wauhkeun heula kana ilmu fikih tata cara ibadah. Memeh budak wauh kana ilmu komputer, wauhkeun heula eta budak kana ilmu Al-Qur'an. Memeh budak pasehat karena bahasa Inggris, cenah pasehat heula maca Quran. Memeh budak wauh karena sains teknologi, wauhkeun heula ka Allah jeung ka Rasulna. Lamun nilai ilmu agama geus kuat, mangga Islam teu ngalarang.
dangdanan anak-anak orang ku ilmu dunia rek dicetak non anak orang dicetak jadi profesor jadi doktor jadi sarjana jadi pengusaha jadi pejabat jadi teknokrat silahkan Islam ulah katinggalin tapi santena dasar agama geus kuat aya dina jiwa budak di mana sukses eta budak jadi sarjana moal jadi sarjana anu sombong ka Allah ka Rasul moal jadi sarjana anu belegu ka indung bapak tetap bakal taat ka Allah ka Rasul nurut ka indung ka bapa sabab boga didikan agama kuat di leuleut eta nu dipikahayang teh kitu leres Bu leres henteu paner teh saeutik anakna sukses keluar kuliah nepi ka jadi sarjana nepi ka bisa jadi pengusaha pan secara tidak langsung meakeun harta indung bapa rela indung ngajual sawah bapa ngajual kebon jang mereskeun kuliah budak keun harta aing beak cek indung bapak nu penting anak aing sukses tapi ketika sukses anakna mana tata krama ka indung bapak masih tetap geus jadi sarjana geus jadi profesor geus jadi pengusaha begitu datang ka imahna Pak mau HP budak ma panggorengkeun sangu indung bapak geus karolot dijajah kene geus mejeuna euy anakna sukses atuh indung bapana angkat jadi raja jeung ratu sia jadi pelayan jang 10-an tahun indung bapa jadi pelayan anakna geus kabangun imah mewah indung bapana sederhana keneh padahal bisa ngabangun harta bapana nu dibeakeun indung narek salat di kamar mending ngebul da keramik geus bararejan diantep eta ku anak nu sukses giliran indung na maut kakarak dikirim keramik ka makam anak tolol nu gitu ngaranna coba lamun indung na ngagoak di jero kubur aing teu butuh keramik ayeuna butuh ge baheula keur hirup geus maut karak dikirim keramik aya nu kitu di dia di nu hadir aya pasti luar rumah sama beda kiceupna gitu pan karasahan nyakalna mah ayeuna indung bapa geus teu aya nya. Tok salela ieu ka indung bapa mun inget barang beres satahun sakali, sabulan sakali, saminggu sakali, apa sapoe sakali? Jawab. Setahun sekali. Bari rek lebaran eta oge. Minta anakna gini. Ah manini ka Pak Aki ka ditu nya. Kirimkeun ieu tah opor entog 3 keureut kupat 3 siki. Bejakeun ka manini ieu ti mamah ti papa yang lebaran incunan ini mana bapana deh taung imahna nempo incuna datang mawarantang Assalamualaikum manini ucu jeung saha ka dieu sorangan ieu jeung rantang aing geus rantang naon jerona rantang deui berarti rantang anakan eta nu bener sia teh nu bener aya naon nih ieu ti mama jang manini lebaran isukan naon ieu naon opor entog 3 keureut kupat 3 siki kumaha ceuk ninina ucu mending ngariweuhkeun bejakeun ka mamah teu kudu karam kieu atuh manini mah jeung Pak Aki di dia jeung Abah bisa lebaran geus alhamdulillah nya ieu ti mama geus simpen di dapurnya simpen mamah jeung papa hirare ka dieuna enjing tau salat Idul Fitri bejakeun ka mama ka papa ulah beurang teuing kitu nya mohon man ini rek wih nya heula bager ucu ka antosan kadang-kadang tamplok ka nyaah kana jadi incu ieu jang lebaran jang bekel jang jajan tuh teu putus ka nyaah indung bapa mah leres teu isuk lagi salat Idul Fitri indungna nongkrong di tepas imah nungguan anak incu minantu jol mobil Avanza incu na minantuna datang anakna eta anakna nu awewe turun tina Avanza kos nu heueuh ceurik da lebaran inget dosa ka indung mah gabrug kana lahunan indung ampura nyai loba dosa ka Allah nyai dihampura aku mah ge torojol bapana geus kolot mawa tongkat iteu cara si nyai eta abah aduh gua abrug dirontok mereka nggak geledak bapana Allah tak budak katinihan ku anak naos ya sehat ampun aya geus campur aku ai mending nggak geledak ge ai mun lain lebaran geus dicekek ku ai lila ceurik timbul lapar
mama masak teu mah nyai mama ku bisa lebaran geus alhamdulillah kunaon kitu nyai lapar nyai itu pan di dapur aya rantang ti maneh kamari teh si incu ka dieu can dibuka-buka acan mama geus teh hayang barang dahar naon-naon atuh di dahar deui ku nyai atuh heug bae itu geurah dari sia untuk sia pan menang manehna eta ngirim coreng jang manehna dahar keneh upah 3 keureut eta opor 3 keureut entong ya Allah beak ku manehna deui disuruput jeung cairna dikasat atuh jeung rantangna we leg-leg indungna bapa nama ketap ongkoh ngirim aing airat di dapur aya karung 2 numpuk mah itu karung naon bapa maneh kamari geus 2 minggu panen mama boga beas alhamdulillah nyai mama jasi aa gawe can gajihan kabar ge nyieun kupate meuli jadi eta teh boga beas-beas acan atuh hayang nyai beas geus tong loba omong taekeun kana mobil ditaekeun 2 karung mah eta dipipir imah recet pan bapa maneh miara hayam aya 5 siki mah atuh nyai hayang pipiaraan di perum di ditu incu emak eta hayang boga pipiaran hayam geus tong loba omong tewak kabeh nu asak beak nu atah digembol rampok si eta mah ridho indung bapak ridho kasih sayang orang tua kepada anak sepanjang masa cek indungna cong bapak cek bapana tong harta entong tanaga entong pikiran bila perlu nyawa dikorbankan demi anak leres daya batas kanyah indung bapak ke anak nyawa ge ditarohkeun tapi kasih sayang anak kepada orang tua sepanjang jalan aya buntuna urang kanu jadi indung bapak mun rek barang beres sok mikir heula pan sieun loba teuing sieun gede teuing aya teu kitu pernah geus teu kudu luak liek beda curiga aya beda tak wajar Rasulullah ngancam moal mere syafaah ka umatna sok sarajan daek ibadah salat fardu sunat teu katinggalieun haji umroh tiap tahun puasa fardu sunat teu katinggalieun tapi di akhirat moal menang syafaah kaula sahabat naros kunaon Gusti pan eta umat Gusti teu rajin ibadah rajin ibadah ngan salila hirupna di alam dunya sering nganyerikeun hate indung jeung bapakna sehingga maut teu meunang ridho indung bapak teu meunang ridho indung bapak sok sanajan ahli ibadah nganyerikeun hate indung bapak can keburu tobat moal meunang syafaah dicirian ku Nabi al-aqu liwalidayhi jelema nu sok nganyerikeun hate indung bapak moal meunang syafaah hati-hati doakeun ya orang tua Al-Jabar Al-Basit sing diberi kekuatan jangan bimbing ya murang kali solehkeun ya budak ulah rumah geus beres gugur kewajiban encan nyunatan anak karak ngawuhkeun hiji syariat geus diajarkeun ku Nabi Ibrahim disampurkenakeun ka dieu ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab Nabi Muhammad adalah penyempurna seluruh para nabi para rasul kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam sakabeh syariat para nabi para rasul Allah disampurnakeun terakhir ku syariatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngan hitan teh tadi ge ibadah nu dibarengan ku nyeri kitu asep disunatan nyeri buktina naon kapok hayang-hayang atau lamun disunatan nikmat ki emuh katagihan cek ki emuh inget baheula disunatan nikmat isukan mah nekat ek disunatan deui beang om teu kabagean profil naung budak ayeuna mah teu nyerieun disunatan teh malah dipoto selfie kikieuan beda kaayaan nyunatanana jeung baheula ayeuna ayeuna mah make disuntik baal heula namanya disuntik baal untuk menghilangkan rasa sakit ketika ditek-tek di kitu budak teu ngarasaeun nyeri da di baalan heula zaman urang mah kapungkur teh aya kitu nu sok nyunatan teh naon namina teh paraji bengkongnya di Karawang mah Sukabumi Cianjur bengkong budak ngejebeng meh ngarongkong gitu di urang ngaparaji tukang nyundatan budak da baheula mah nyundatan budak teh men rejeng we lahun seak da ya suntik-suntik baal
Mentah karasa nyeri na. Loba budak kayak di sunatan kabur baheula mah. Atuh babaturan kuring geus make samping kabur. Aku bapana diecageun lah bapana hayang kiih ka WC. Dilepaskeun teh kabur. Indungna gogoakan bapana budak kabur. Bapana teh sadar. Luncat teh WC ngudag anakna pohokana calana. Teu dipake deui. Samping digulung-gulung ku bapana bari budak-budak budak. Benang tewak dilahun. Paraji datang geus kolot pikun deui salah ngodok samping kiai mata tangga geus dararatang ngariung budak ceuk kiai ka paraji dan geus kolot abah kawitan ye sholawatna mulai bisi kabur deui kiai mingpin ya nabi salam alaika ai goak bapana gogoakan bengkong taparaji salah ngodok samping nyai kiai mah nya husnudzon we alus sangka oh tandanya ka anak disunatan bapana gogoakan tapi lila-lila teu ngarti getih geus ucerat acret budak disunatan teu ceurik budakna kalakah seuserian bapana nu ngalahun adu belajar minta tulung eueuh nu nganggap kanyahoana mah geus beres paneuk teu kanana ragrag geblug gede udah eta paraji nata teu boga rarasaan teu mampu ngabedakeun mana belut mana komodo kan eta mah sejenis komodo nyeri disunatan teh nyeri tapi tujuanana rek ibadah. Jadi can beres itu tugas orang tua sabadar nyunatan budak. Tanamkeun kekuatan agama dengan cara apa? Bereskeun imanna, bereskeun ilmu agamana, bereskeun ibadah. Sok eta nu diheulakeun keimanan karak kualitas ilmu agamana karak kualitas ibadah. Aku kudu tileutik asep da geus gede geumnan hideung sorangan teu bisa. Beda pergaulan budak ayeuna jeung baheula. Baheula mah narurut budak ayeuna mah loba ngalawan, mantap kudu dibere didikan agama teh ti leuleutik. Mereka bengkokeun awi kudu ti ngongora. Awi ngora 2 meter lurus dibengkokeun pucukna talikeun kana akarna ti leuleutik. Geus kolot teh angdi ka kebon awi, lepaskeun talina. Pasti bengkok terus, salah sababna dibengkokeun ti leuleutik kalawan make tali anu kuat. Jadi ngadidik budak kana agama kudu ti leuleutik supaya kuat. Di mana budak nginjak remaja dewasa geus rumah tangga sok sanajan geus leupas jauh ti indung ti bapa eta budak moal ngalawan pasti tetap tunduk ka Allah ka Rasulna tetap patuh ka indung ka bapana sabab boga didikan agama kuat ti leuleutik. Tapi coba-coba ngadidik budak karena agama geus dewasa ngalawan sarua jeung ngabengkokeun awi kolot ngadadak awi kolot bengkokeun milu bengkokna mah kan kadang-kadang belah awina ngabetrik kana tarang nu ngabengkokeunana. Eta ngadidik budak geus dewasa. Teu ngalawan. Yang salat heula ngalawan. Lah batu kitu salat mah langsung ulin ulah kan nyeri hate indung dikitukeun. Saura jeung ngajepret eta budak ka indung ka bapa. Dileleutik. Nu katilu aya kategori ibadah nu dibarengan ku nikmat langsung. Naon neng sipa nikah. Neng sipa Agus nikah mah ibadah nikmat. Bahkan yang menyebutkan budak santri di dia spesial nikah mah kategorina ibadah spesial. Lamun nyarios spesial sok inget kena martabak. Aya martabak spesial pakai telur. Aya di martabak spesial rasa kacang. Nah, nikah mah eta ibadah spesial sih Pak pakai telur. Kunaon nini seri kunaon. Terus nu ngarti wae nini. Itu Agus nikah mah ibadah spesial rasa kacang martabak. Jadi nikah kategori ibadah dibarengan ku nikmat cocok jeung kalimatna nikah NIKAH enna nikmat na istuning kana karasa na aduh na haneut atar kumaha teu nikmat panganten ho segelis digelis geus kasep disandingkan di kursi pelaminan bagaikan raja dan permaisuri sehari dihiasi berbagai macam warna bunga tinggal itu
sinir kuno qasidah geuning emang kayak lagu jang penganten. Duhai senangnya penganten baru. Tak itu atuh bantuan kamarana backing vokal teh. Duduk bersanding bersenda gurau, bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Nikmat pengantin. Aya lagu nanti baheula eta mah lagu pengantin. Di zaman can aya hadroh marawis can aya. Urang keur leutik ka baheula di lemur sok lalajo nu maena ibu-ibu geuning. Alatna gede baruleun. Zaman jadul baheula pukulan ge eueuh variasi baheula mah kitu we timimitin nepi ka anggeus. Pak brung brung pak brung pak eta we. Lagu teh jauh ti yadana. Nu nyanyina teh bi ijah. Kecerekna bi itu. Jika barareuh leungeun bi itu da kecerekna beusi. Eta lagu teh yadana dan brung pak brung kitu we mimiti nepi ka anggeus. Beres yadana hamawi lagu kadua hamawi yamis nah kitu. Keur leutik sok lalajo kadedengekeun wae eta teh. Aya lagu baheula sok diheureuy-heureuy ku barudak lagu qasidah ya kadal haram atuh heueuh kadal mah haram komo deui orai kadut atuh heueuh teuing barudak baheula heureuy. Abdi rombongan qasidah ti Sukaresmi teu baheula bade mintonkeun lagu-lagu Rolling Stone. Aya nini-nininya Rolling Stone. Leungit tagoni genjring datang rebana kasidah. Mulai aya variasi pukulan almanar tasik. Mulai terkenal kemana-mana kasidah seni pukul. Dua poe kuring latihan eta. Buka muncrat nakol. Leungit rebana datang cerawis. Hah? Oh emak geuning geus kolot teh dia mah. Emak rawis. Bododak santri mun latihan alatna baruleud laleutik. Nakol sadaek-daek ka mana-mana kadenge. Eueuh opak kadenge na. Eueuh opak ai gemblong, eueuh opak emping cucur kadenge na teh. Meureunnan ai kuring balik caramah jam 2 jam 3 Janari karak datang budak santri di imah sok hararudang muka bagasi mobil sok aya gardus berkat tilu. Kardus berkat tinu hajat di panitia biasana kitu kimu. Biasana urang mah ulah ninggalkeun adat kebiasaan. Sok rocet tarkul adat ada wah eta keteranganna. Ciri khas eta mah. Ciri khas balik ngaji mawa berkat. Jangan dilupakan. Sebab trauma pernah kejadian. Kuring balik ceramah teu babawaan. Keur capek datang ka imah dipitah ku pamajikan. Jalan-jalannya. Jalan-jalan ceramah neng ceramah. Kuring teu mah berkat panitiana pohoeun. Kurang kumaha kuring ngajelaskeun. Terus mah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan. Ih harita jadi peringatan. Daripada balik ceramah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan mending ribut jeung nu hajat. Demi kardus. Nah eta. Hampura kieu hampura. Ulah dianggap euy. Oh, siapkeun teh siapkeun maksudna kitu. Sok pohoan nu hajat masuk pohoan. Mobil belah ditu kieu tadi aya belah ditu. Kudu dibejaan. Aya panitia teh nyahopan berkat kuring dititah kuno hajat anak buahna. Ieu teh cenah berkat ya anterkeun. Nah, mobil kuring ngarendeng jeung mobil kuwu.
Ternyata diasupkeun mobil kubu sambutan 10 menit menang berkat 3 kardus aing ceramah 2 jam lengoh. Kejadian trauma deui wae. Aing geus ka jalan tol karak kubu nelepon da sok ngaweaan. Sampai mana? Jalan tol Pak Kuwu, coba tingali di mobil eta bagasi aya kardus tingali. Teu aya Pak Kuwu. Kunaon kitu? Ieu dina mobil abdi cenah kardus 3. Atuh kanggo Pak Kuwu sanes. Maksudna dina kardus aya namian mau balik. Kuring aku nu aing. Kunaon make dibawa ku sia. Ceku atuh dijajabkeun ulah geus jauh. Hari pagi gantian siap. Tapi ka ayeuna ku jadi CS ayeuna teh. Tak mun ngaji ka wilayah manehanana belah Majalengka. Teng sok naik ceku ulah dibahas arek. Aku aya ceuk hadir di hareup. Rampok kardus aing. Aduh. Rampok kardus. Sambutan menang kardus 3 ceramah henteu. Tapi aya wasilah eta. Jadi CS aing. Majalengka. Dan kuwu ieu lain kalak amprok ieu mah. Tapi teh lamun aya patukeun mah awas. Subhanallah. Das, ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi nikah teh ibadah nikmat. Nikah nun kaf alif ha nun mustaqula makana kalimat nikmatu minallah, nikmati Gusti Allah. Setiap datang nikmat gancak jawab ku syukur. Allah mere peringatan surah Ibrahim aya pelajaran nu diasongkeun ku Allah ka hamba-hambana. 2 pelajaran ti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wallahu a'lam bimaradih. Pelajaran kahiji diasongkeun ku Allah ka hambana tentang janjina Allah. Pikeun sapikeun jalma nu syukur. Sanu syukur kana nikmat kami pasti bakal ditambahi janji Allah moal sulaya. Tapi ingat nu kadua aya ancaman. Pikeun sapikeun jalma nu kufur. Jeung lamun anjeun kufur kana nikmat kami saur Allah, azab siksa kami kacida perihna. Sebagian ulama yang nafsirkeun kafartum didinya teh tabdilun nikmah bil maksiyah. Ngaganti nikmat ku maksiat. Dibere fasilitas hirup ku Allah, maka eta fasilitas hirup ti Allah lain dipake ibadah, lain dipake ngabdi ka Allah, malah dipake maksiat. Adzabi lasyadid. Siksa kaula kacida perih. Lamun dikait-kaitkeun komo jeung ayat nu sejen dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un wallahu a'lam bimuradih. Terjadi kerusakan daratan, lautan, musibah di mana-mana. Itu gara-gara ulah tangan manusia itu sendiri. Di dia meureunan aya ancaman tadi teh Allah. Berarti turunna musibah teh aya nu ngondang kitu meureunan. Nya nu ngadamelna Allah, nu ngagerakeunana Allah, gunung ngabeledag Allah nu ngagerakeunana. Can pernah aya beja sugan insinyur di gunung keur ngompak gunung. Meletus. Gunung meletus gara-gara dikompak. Cai laut tamplok ka daratan jadi tsunami. Allah nu ngagerakeun. Can aya berita sugan profesor di tengah laut ngobok cai laut. Tsunami. Profesor leg-leg teri. Perina segede salon. Allah yang bikin. Tapi semuanya ada yang ngundang. Contoh budak leutik adi lancek ribut, adina ceurik. Bebeja ka bapana, cek bapana kunaon jang ceurik. Dicabok Pak, kusaha? Ku si AA. Nah si AA make nyabok. Nya HP si AA dicepeng ku ujang rag-rag kana batu belah. Nu nyieun cabokan lanceukna, tapi nu ngondang cabokan kalakuan adikna. Nu ngadamel sadayana kejadian ya alam Allah dengan kekuasaannya, tapi yang ngundang ini kejadian perilaku manusia. Itu aya nu ngondang. Tak ingat sejarah sering disampaikan ku Sim Kuring, bacaan sejarah riwayat Sunan Gunung Jati. Ceramah di peureun santri-santrina.
Dina hiji waktu ya negara moal eureun ditegor kurupa bencana musibah. Lamun ngondang musibah geus araraya di Indonesia. Saha sih nu ngondang bencana hiji geus loba sombong jelema ka Allah, poho ka Allah. Ngangkat besi mah bar 50 kilo diangkat ku leungeunna kuateun, ngangkat bea sakarung kuateun, tapi loba jelema ke di akhir zaman teu kuateun ngangkatkeun leungeun, bari teu kudu moal besi 50 kilo, teu kudu moal bea sakarung, ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, maghrib 3, subuh 2, geus loba jelema teu karuateun. Geus sombong ka Gusti Allah. Saha deui saya nu ngondang bencana di Indonesia, di mana loba pemimpin sarakah ka rakyat. Awas, memang geus terjadi nu ditewakan asup ka KPK gitu. Gara-gara kadedemes ku dunia. Teu mikirkeun ieu duit saha men sikat bae geus beunang ngapan wirang anak keluarga wirang. Terus encan salamet engke meureunang. Lamun cilaka hukuman dunia teu beres, di akhirat anu paling parah. Di dunia ke pengadilan bisa nyewa pengacara. Tapi di akhirat reksa pengacara anu dibawa. In kana khairan fa khairun wa in kana syarran fa syarrun. Kecuali eta. Lamun boga pepelakan alus bakal jadi pengacara urang, lamun aya pepelakan goreng jadi penuntut umum, hati-hati. Sade nu ngondang musibah di Indonesia Syekh, jurusan Nanggung Jati, lo baca jelema geus ngahina kana amalan-amalan ibadah ulama saleh. Isi nyelap di lemur urang anu teresep muludan cicing. Teresep paengan ulah kang ngaharamkeun kana resep. Eta we sakitu. Silakan beda pendapat tapi tolong mampu saling menghargai. Supaya Islam dengan Islam yang lain tetap kuat dalam silaturahmi. Eta. Pernah Kang muludan, ujang moal Kang. Abdi keur kuliah teu diajarkeun muludan, nya teu naon. Ujang rek ka mana? Abdi mah di bumi we Kang. Bade tadarus ngaos Quran. Saya ujang tadarus ngaos Quran. Jadi berkah ya lembur. Aduh nuhun Kang Haji didoakeun abdi. Atuh Kang Haji nu bade muludan didoakeun sing kengeng ilmu nu mangpaat. Amin jang. Doa doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indah Islam. Semampu saling menghargai perbedaan. Pan ieu mah lain, resep geus ngahina ti heula. Kamana muludan. Eueuh teu dituna. Naon muludan rajaban hawal. Eueuh teu dituna. Sok nyelap nu kararitu teh aya jelema. Terus mah urang mah cicing bae. Karawang ge nyelap begitu. Kang Haji rek ka mana? Rajaban. Teu dituna Kang Haji. Kuring mah teresep dikitukeun pan sok kalawan. Ngomong naon bieu ente? Ya Rajaban eueuh teu dituna Kang Haji. Sia iraha teu ditu. Nah ulang dikitukeun pan. Maksudna naon Kang Haji? Sia maksudna naon tadi? Nya Rajaban eueuh teu dituna Kang Haji. Heueuh sia iraha teu ditu. Panggih jeung saja di ditu, mawa naon sia teu ditu, iraha sia rek ka ditu deui. Mungkin liur kata jelema dikitukeun. Kok Kang Haji jadi kitu? Kok ngana sia kitu? Atuh lamun embung dikitu-kitunya ulah kitu. Tah, kitu. Anaon teh kan eueuh teu dituna. Terus sia iraha ka ditu. Ka ditu ge henteu sia teh. Peringatanna mah geus aya. Mungkin nu jadi masalah perayaanana eta. Dan Nabi can pernah ngarayakeun Rajaban. Can pernah ngarayakeun muludan make teh panggung sound system, can pernah. Can aya bacaan sejarah Nabi nyewason, nyewason ti mana? Can sewaan. Ngan peringatanana geus aya. Beda kitu perayaan jeung peringatan. Atuh beda dua kalimat berbeda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Sekadar peringatan macakeun sejarah tarikh Nabi, jadi nilai peringatan. Yai beres salat Isya ngajak ka makmum, "Hei jamaah, ulah ka Ararwi baturan kuring di masjid 10 menit aya naon bade macakeun sejarah kelahiran Nabi, niat ngagungkeun Maulid Nabi, beres tutup doa bubar masing-masing." Jadi nilai peringatan. Teu kudu riweuh mamoal tenda ka jero masjid keurin-keurin. Sedangkan menceritakan kelahiran Nabi tos aya ti dituna teu bid'ah. Nabi mah sering nyeritakan kelahiran nana, nyarioskan perjuangan kecilna, masa kecil, masa remaja, sehingga sahabat tuh gak bosan mendengarnya. Semakin bertambah cinta sahabat ke Rasulullah. Jeung hebatna Maulid Nabi, ya hebat. Mun film disoting heula karak aya film, ya mah hebat. Tanpa disoting film geus aya. Naon Maulid? Nabi na can lahir tapi tos seueur nu nyaritakeun bakal Maulid Nabi Muhammad SAW. Nabi na can lahir tapi geus aya nu memperingati bakal Maulid Nabi. Geus aya nu memperingati Maulid Nabi secara tidak langsung. Nabi Adam sok aya.
Atuh sababiah ditampi tobat Nabi Adam saperih riwayat njelaskeun tina asbabun nuzul surah ayat fatalaqa adamu mir rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim wallahu a'lam bi muradi. Sabab wasilah Nabi Adam tawasul nyebat-nyebat jenengan Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Nya Nabi Adam dilungsurkeun ti surga ka dunya gara-gara kakhilafana diturunkeun di But baheula mah But ayeuna India. Siti Hawana diturunkan di Jeddah. Pak jauh. Sujud Nabi Adam leluhur batu ngampar luas. Bari cerik balilihan. Nyuhun ke dihapunten teureun-eureun lambaina Nabi Adam. Garing-garing ngabaseuhan ku doa istighfar Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus dibaca. Salami sabaraha tahun? 100 tahun. Sujud Nabi Adam bari nangis bari maca dobana dolamna ampusana 100 tahun. Lami-lami penasaran cek Nabi Adam istighfar dibaca terus tapi can aya tanggapan ti Allah can aya jawaban. Buga Nabi Adam tina sujudna berai socana bentak ketika nelek-nelek ka luhur langit. Ternyata aya kalimat begitu indah digulung ku cahaya kemuliaan bari dibaca eta kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Protes Nabi Adam, ya Allah ya Rabbi. Sembarangan makhluk nu namina Muhammad pasti eta makhluk Gusti nu paling mulia sabab ngarendeng caket sareng nami Gusti. Saha eta Muhammad ya Allah? Allah nu ngawaler ya Adam ismun min asma'i auladik. Adam ieu nami putra turunan anjeun. Manusia ya Allah ya mulia banget can digelarkeun dohirna ka dunya namina tos disiapkeun. Inilah manusia yang paling aku cintai insyaallah Allah. Maka Allah miurang ke Nabi Adam, ya Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtuk. Adam, menta ka kaula kalawan hakna Muhammad, maka ku kaula dihampura kakhilafan anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad, maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung inilah asal muasal ayana parentah tawassul. Allah nu miwarang. Nabi Adam nutipah itu tawasul Nabi Adam. Kumaha cek Nabi Adam, ya Rabbi, inni atawassalu bihadzal walad antaghfir li hadzal walid ya Allah. Abdi tawasul perantara putra turunan abdi nu jenengan Muhammad, hampura abdi nu jadi bapakna. Maka Allah nampi kena tobat Nabi Adam. Sebagian ulama tafsirnya riwayatkeun tobat Nabi Adam tawasul ka Rasulullah sampai ditampi ku Allah, itulah asbabun nuzul. Dina ayat nu diturunkeun ku Allah fatalaqa adamu mir rabbih kalimatun fataba alaihi innahu huwat tawwab. Nabi Nuh tawasul. Nabi Muhammad can digelarkeun ka dunia tapi Nabi Nuh geus nawasulan nami Rasulullah. Ketika diutus Nabi Nuh ku Allah pikeun ngancurkeun raja dolim di zaman Nabi Nuh aya raja dolim ngaranna Daromsil bin Pumel. Tentarana 200 bersenjata kumplit. Nabi Nuh ngan ukur salapan santrina. Kadoliman si Daromsil ancur ku Nabi Nuh ku salapan santrina deui. Gara-gara naon? Gara-gara Nabi Nuh dipiurang ku Allah ancurkeun si Daromsil kadolimanana. Cek Nabi Nuh ngancurkeun kumaha Gusti? Abdi mung salapan urang santri jeung abdi jadi 10. Daromsil tentara bersenjatana 200. Lungsur malaikatna Allah. Ulah hariwang Nabi Nuh ancurkeun ku anjeun ngan memeh berangkat baca eta kalimat dina dampal panangan anjeun anu katuhu dibuka ya kalimat doa dina dampal panangan Nabi Nuh ilahi as'aluka an tansurani binuri Muhammad. Protes Nabi Nuh, ya malaikati Rabbi, hei malaikatna Allah binuri Muhammad, ya nur Muhammad. Sah Muhammad nami malaikat marina malaikat muqarrabin apa malaikat rohaniyun? Sore eta malaikatna Allah sanes nami malaikat nami jalmi anu bakal dipilih ku Allah jadi pemimpin umat akhir zaman nu paling dipikanyaah ku Allah. Ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat Nabi Nuh, ya Allah ya Rabbi panjangkeun yuswa abdi hayang jadi umatna. Seorang pangkat nabi, pangkat rasul mendambakan ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Pan Allah memeh nyiptakeun makhluk nu saja ditipaeun ku Allah diciptakeun teh nur panginten eta. Ketika Allah tas nyiptakeun nur cahaya, Allah ngadau, ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Cahaya, kaula nyiptakeun anjeun jeung mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad.
beres diciptakan nur Nabi Muhammad, namanya Allah nyiptakan aras, lauhil mahfud, kolam, dicipta tina nurna Nabi Muhammad. Can lahir tapi geus aya nu memperingati maulid. Ieu hebatna Nabi Muhammad. Ngan dirayakeun nama anyar gitu disebut bid'ah, tapi bid'ah nama mudah ieu mah. Muludan najaban mah mahmudah kullu ma uhdisa walam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fa huwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu tayati Nabi, tayati Rasul, tapi teu bertentangan jeung Quran, teu bertentangan dengan hadis, teu bertentangan jeung ijma ulama, eta disebutna bid'ah terpuji. Dalam petana nama sae pengajian ngagungkeun Nabi, ngabuktikeun cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi cek Sunan Gunung Jati geus loba jelema geus ngahina kana amalah para ulama-ulama saleh. Pantas bencana darah datang. Sadeui Syekh nu ngondang bencana loba jelema resep nyarieun masjid tapi mung ngareusian. Sadeui nu ngondang bencana loba jelema masih kena resep ngasupkeun barang-barang riba kana jero beuteungna. Geus araraya eta teh nu ngondang. Ngan di banda datang we bencana diturunkeun ku Allah eta musibah kabagian sarere. Satu makan nangka semua kena getahnya. Makana teu habis pikir lamun anu diomongan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha teu ngarugikeun batur datang musibah sarerea kabagean tuh gempa di NTB nanu mararaot jelema doraka wungkul punten kiai keur salat di masjid naot katinggang ku bangunan masjid gara-gara gempa na eta tuh tsunami Banten Selat Sunda nah jelema nu doraka wungkul nu mararaot punten ayah santri jadi korban. Datang memusibah gini teu pilih kasih. Can pernah ayah tsunami musyawarah. Bukan cek tsunami. Belok, ombaknya belok. Itu imah kiai liwat. Henteu, imah kiai ge beak kabawa ku tsunami. Untung kiai na salamet. Naik tangkal kalapa. Kolor kiai. Ini sampingna kabawa ti heula merosot. Untung kolor pageuh. Coba lamun jeung kolorna ka bawah mo. Kamana hiber eta. Perkutut. Satu makan nangka semua kena. Makana ieu pengajian sing jadi benteng khusus jang desa urang sing jauh tina balahi. Amin. Khusus jang nu halaladir sing ditebihkeun teu nababah tina balahi. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Maka sok neng beger gelis panganten rumah tangga anjeun teh aya niatan eusian kula bersyukur kana nikmatna Allah supaya ditambah-tambah eta kanikmatan jeung kabunga ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Nu kadua aya kaf tina nikah teh neng Sipa. Naon aya kaf di mustaq ulama kana kalimat karoha. Naon karoha teh bingung, riweuh, susah aya dina rumah tangga. Lain nyingseunnan panganten lain. Namun neng Sipa teu percaya dina rumah tangga aya riweuh, aya bingung, aya susah, sok ku neng Sipa taroskeun ka panganten kelas berat tah. Omong ini mah kelas berat pisan eta. Leres ibu leres. Lain bungah wae aya bingung aya susahna aya riweuhna aya survei membuktikan Sipa. Jadi ungkap di TKP langsung. Bahwa dina rumah tangga aya bingung aya susah. Ayeuna mah moal wakamengih bingung susah moal panganten. Keur ngarep-ngarep ayeuna teh. Nu tadina haram jadi halal keur nikmat. Komo Agus wah. Agus geus bebas rek mamoa Sipa ka mana-mana kanu poe kanu caang kanu jauh kanu deukeut bebas. Agus peuting rek ngendong di neng Sipa di imahna moal ditilang ku kimu. Sabab Agus geus resmi boga surat-surat kepemilikanana. Jadi tanda tangan hareupeun wali saksi nuju akad nikah. Ulah leungit eta surat Agus awas. Eta surat resmi kepemilikan Sipa. SIM, STNK, BPKB ulah leungit eta. SIM surat izin mondok berarti Agus ngendong di imah Sipa bebas ayeuna mah. Nu kadua STNK surat tanda nurunkeun kolor komplit aya di dinya. Nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok. Resmi ayeuna mah Agus teh boga motor jabrig ayeuna mah. Atuh ya Allah. Tapi ingat aya riweuh Sipa. Cek neng Sipa Kang Haji wartosan di mana atuh aya riweuh rumah tangga bijilna tina naon? Ya Sipa kupingkeun. Bijilna rumah tangga jadi riweuh biasana ku masalah
rumah tangga anyar kene masih kena loba duit dah ada loba kene ka ditu geus lagi diuji ku Allah hirup di dunia ngadadak sulit neangan rezeki lamun pamajikan teu solehah bahaya bisa perang terus-terusan awet rajet salaki balik di mana-mana teu barang bawa lengoh pan nyengson alawang pantong diwir pamajikan tung kripit ahai urat bawang diwir nyungcung teu boga duit ka salaki ngajak perang aya ibu-ibu nu kitu eta geus aya deui wae kumplit di dieu ti mimiti namanya makanya jadilah istri yang solehah sih Pak kumaha kanji istri solehah ISTRI na iman anu kuat insyaallah didikan ramana didi iman kuat sih Pak duka dua S istri S na sabar selalu menerima apa adanya ada uang abang sayang nggak ada uang tetap abang disayang turutan Siti Khadijah teladanan ibu-ibu eta Siti Khadijah teh jalmi kaya pengusaha sukses di Mekah baheula tapi rela ngorbankeun sadena harta dianggo berjuang agama diuji ku Allah krisis moneter berkepanjangan disabotase diboikot ekonomi ku Abu Jahal dikata aya tuangeun leuteun di bumina rumah tangga sareng Rasulullah Rasul senyum ningali Siti Khadijah teu tuang teu leueut ti enjing sampai ka perkiraan tabu 8 tabu 8an enjing saur Siti Khadijah Gusti ai Gusti teu tuang teu leueut abdi ge sami tapi abdi tos niat saum pan saum ge kudu buka puasa engke antara ieu teh tuangeun leueuteun widian kaula ningalikeun kewajiban kaula ayeuna naon Gusti kasbul halali wajibun nean kasab tina halal wajib hukumna doakeun kusalira supaya kaula hasil milik rezeki Rasul keluar sonten muli lengoh teu cacanakan teu hasil tapi Khadijah tetap senyum so Rasulullah kunaon anjeun senyum padahal kaula apal anjeun ngarep-ngarep kaula datang bawa hasil sedengkeun kaula lengoh teh hasil tapi anjeun tetap senyum aya naon anjeun geulis saur Siti Khadijah Gusti abdi mah senyum teh bingah ningali caroge abdi anu paling dipikat cinta ku Allah na ya Allah biasa mulih deui aya payunan abdi ayeuna tapi kan anjeun lapar teu tuang teu leueut Gusti pan abdi tos niat saum teh enjing oge Gusti saum atuh kaula ge saum urang saum sasarengan eta bojo soleh salaki balik di mana-mana lengoh teu hasil ngajak puasa lain ngajak gelut pernah bapak dikitu-kitu pamajikan sering diajak puasa maksudna dan pernah paling gak nempo salaki lengoh nyengsol di lawang pantok salaki assalamualaikum terjawab acan malah ngagerewek nah aing mah curiga pasti teu hasil deui cek salakina naon ieu teh ancan diuk-diuk acan lah meni loyo pasti teu hasil nya kumaha atuh nyai da ikhtiar mah geus da ku kiai ge dibejaan keur ngaji wajibna mah ikhtiar hasil jeung henteu nama pasrahkeun ka Allah sabar atuh nyai sabar tah akang besi lapar di dapur aya goreng sabar digoreng besi eta salakina mungkin nafsu cek salakina kawalat tong ngomong gitu tah Kang sakalian cocolkeun kana kawalat dijieun lalab besi eta atuh salakina nafsu geus hayangna naon atuh ayeuna geus main capek teu mah duit hayu di black butut di sada wae itu pamajikan Kang mikir orang teh puluhan tahun rumah tangga meni eueuh kamajuan salakina ngoreja tadi atuh ngomong hayang maju meureunna aing neangan roda naik sa didorong ku aing ka Raja Galuh lain gitu Kang nempo batur mah rumah tangga tuh imahna mewah mobilna motorna bahkan emas kongkorong gelangna ge tadi keur ngaji ibu-ibu tadi gigireun tah ibu-ibu neka bongkok kunaon emasna Kang 6 kilo eta mah ngajina teh nempuan emas batur panasan jelemana deui aing mah boro-boro emas cek salakina geus hayang naon ayeuna pisah we Kang ayeuna mah halus pisah balik ka kolot maneh kitu balik hari budak bawa aing teu ngajuru atuh salakina mah teu ngajuru ya harta naon aing teu boga naon aya hau hiji-hijina bawa gemol sakalian jeung hau teh ka ditu hari imah bawa imah ya akang cicing di mana aing milu
Atuh aing ngabring kabeh mah lain ngusir, ngungsi ngaranna. Awas ibu, entak iya Neng Sipa sing solehah, sabar menerima apa adanya. Ada uang abang saya, nggak ada uang tetap abang disayang. Tapi Pak Kuwu tadi laporan, Pak Haji, da ibu-ibu orang dia mah alhamdulillah bala lager ka carogena keur loba duit mah cenah kitu. Salah kira keur loba duit kumaha keur bangkrut dasar wajeng urang Cikampek. Ngomong ngadenge harga nararek, bibir pamajikan mari lu naik. Mun salaki duitna carang ka salaki wung-wung wang-wang di dapur meuni trong-treng-trang budak jadi kabarerang. Mun salaki loba duit ka salaki cawat ciwit bari gutak di takebiri tengah bibita sayang berit. Kupingkeun ibu-ibu kupingkeun. Jagalah suami jangan kau sakiti, ridhonya suami ridhonya ilahi. Jagalah suami jangan kau sakiti, marahnya suami murkanya ilahi. Mun salaki eker pusing pamajikan ulah rungsing, mending buka aku tangjeng samping songkeun tuur jeung pingping. Mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung, teu bisa diembung-embung dan nu ngora geus melendung. Cek ibu-ibu eta mah salaki cekekeun jurig. Doakeun carogena sing saroleh. Amin. Ya Allah ya Rabbal. IST na istri solehah tawadu rendah diri handap asor. Siti Khadijah ngobrol sama Rasulullah tewantunen ngaluhuran swanten caroge. Gelis kada sakedap. Labbaika ya Rasulullah. Pamit teu ngarepotkeun hoyong pangnyeduhkeun cai susu kaula. Mangga didamelkeun ku abdi. Antosan sakedap. Ngeuna basana lemah. Beda jeung Khadijah. Beda deui lah jeung Khadijah, Majalengka. Salakina gogoakan nyai pangjankeun kopi, torojol tidak perlu ngajingjing termos. Gelas sendok gubrageun hareupeun salakina jieun ku sorangan. Ulah manja hirup teh. Tah termos, tah gelas, tah sendok, tah gulana tah. Salakina kopina mana kerok beheung sia. Astagfirullahaladzim. Rek maehan salaki teh. Dan ngopi ngadaki aya kitu. Siti Khadijah tawadu pami ngobrol sama Rasulullah teu wantun teu wajah caroge tungkul. Ibu sok tungkul upami mayun caroge. Kumaha atuh? Tangga panon bijil ciduh muncrat. Bika pingsan salakina ciduh pamajikan bau de zigong. Tak wih ngaos so kayak praktek di bumi tungkul kita. Cek carogena. Hasil ngaji. Nilep angkat ke carogena leuleus deui. 3 kali diangkat leuleus salakina keluar nyokot awi diganjel. Tawadu rendah diri handap asor ulah camplah. ISTR erna istri solehah ridho diatur ku salaki selama eta aturan teu nyimpang tina aturan-aturan Allah. Kamana neng ka tetanggi biasa sok silaturahmi ngobrol heug ku diizinan diridoan salila eta obrolan jadi ibadah. Tapi lamun geus ngobrolkeun batur ngagosip gibah namimah nyeun fitnah mending neng we ka bumi tadarus. Kamana neng ka warung asa kedap balanja pan itu cengek teh kanggo nyambel tutup aurat singna. Hebat aturan nu dipikari itu kau. Ridho diatur kitu. ISTRI ina istri ina istiqomah dina ibadah. Insyaallah daya pendidikan agama na kuat ari istiqomah duanana amin. Teu cukup istri solehah, suami harus soleh. Mana suami soleh? SUAMI suami S-nya sajaah, gagah. Salaki anu soleh teh salaki anu boga wibawa, mampu ngabimbing pamajikan. Kan loba lalaki teu boga wibawa ditutunjuk ku pamajikan malah ngompol. Kalau ka pamajikan anu galak. Akang mah pokona cicing di imah. Budak asuh ku akang. Nu nyeuseuh akang, nu ngurus imah, nu ngepel, nu masak akang. Nyai ka mana? Abdi nu ngojek. Astagfirullah. Bahaya. Wis pamajikan nongkrong di terminal digugulung ku lalaki sejen. Salakina teu wani ngageunggeureurkeun, maaf, dayus lalaki kitu teu boga wibawa.
sedengkeun jalma dayus boro-boro ngambeusingit asup surga, ngambeusingit surga diharamkeun ku Allah. Lain gagah dina fisikna wae, aya kana fisik mah katingali Agus pangantenna laki. Fisikna mantap Agus, gagah. Bahkan cek kuring termasuk kategori Agus mah Suzuki Vitara. Sungguh-sungguh laki-laki, vitalitas tiada tara. Mun Asep Mubarok Suzuki Katana. Sungguh-sungguh laki-laki kalau tampil di kasur tidak mempesona. Tak kuring mah buru-buru sok lompat ka warung bi Acah meuli kuku Bima. Non kuku Bima kurang kuat bini marah. Itu Agus. Tapi ulah nurutan orang Karawang. Rek sosonoan salakina meuli kuku Bima, pamajikanna meuli sare rapet. Memeh salat Isya diseduh make cai termos supaya beres salat Isya haneut-haneut memeh sare bisa diinum. Salakina balik di masjid beres salat Isya gura-giru asup ka kamar 12 jamu-jamu, salakina salah nyokot gelas. Malah gelas nu pamajikanna diinum ku salakina sari rapet. Pamajikanna nginum kuku Bima. Atuh rek sosonoan teu jadi. Rusuh di jero kamar. Pamajikanna nu ngadadak hareuras teu pararuguh gara-gara kuku Bima. Salakina ceurik nepi ka isuk. Rapat teu bisa ki. Ih amit-amit. Awas. Agus ulah nginum nu kitu ulah, awas. Bisa patuker gelas ulah. Urang mah wudu nu diajarkeun ku Rasulullah, memeh sare jeung pamajikan wudu. Ameh dibere kekuatan ku cai wudu teh eta berkahna. Jeung sarena menang ganjaran syahid. Di mana boga anak turunanna berkah sabab dimimitian prosesna ku suci heula wudu. Al wudu qabla naum fa huwa indallahi syahidun. Eta pernah ibu diajak sare memehna diajak wudu ku caroge pernah teu? Pernah teu Bu? Jujur jawab. Atuh sia non wae pepen. Memeh sare udud we udud. Mereka mulak di jero kamar. Ya Allah, ari hayang boga anak soleh, ai carana salah. Boro-boro wudu ieu mah memeh sare ngandog bebek. Atuh budakna lahir jadi maling entong. Ari hayang boga budak soleh, cara salah. Boro-boro wudu susuci, balik ti sawah. Balik ti sawah men, bajleng we ka jero kamar. Pohodoran pacul ka bawah nyelap. Budak lahir jadi heuras beheung. Nah sate nyambung. Dalah lucu. Carana nu bener atuh. Sajaah gagah. SUU na uswatun hasanah. Suami yang soleh adalah suami yang mampu menjadi teladan bagi istrinya. Punten Pak, hei, hayang tigaduh istri solehah Pak, hoyong teu. Syaratna bapak nu janten carogena kudu jadi contoh soleh ti heula. Hayang teu dimuliakeun ku bojo, hayang teu. Bapak nu kudu ti heula ngamuliakeun ka bojo. Tenang Bu, tenang dibelaan, tenang. Kunaon Siti Khadijah bahasana mulia, sabab Rasul dengan mimitian nyontoan mulia. Manggil ka bojo, ya Humairo, bunga mawarku cantik ka dia sekedap. Ibu pernah digitu-gitu teu ku caroge. Dendamna ka ciri tuh. Ieu mah yang dimuliakeun urangna mere contoh teu bener. Meunah we ka pamajikan manggil sembarangan, jenong. Pamajikan lebih kasar ngajawabna. Naon jebrang, astagfirullah. Wajar lah. Da urang mah salaki pemimpin, istri rakyat. Maaf. Yang boga rakyat soleh, pemimpin kudu soleh ti heula urang jadi contoh bikin anak pamaji. Eta mantak wayahna ya. Jadi suami yang soleh, yang berwibawa, yang jadi contoh bagus bagi istri dan anak. SUA suami amanah, penanggung jawab. Cilaka jeung salametna ya neng Sipa ya dina leungeun Agus enak. Sabab tadi geus serah terima jabatan. Ki muh ka Agus terima jabatan. Mitoha ki muh teh mimiti tugas habis. Agus jadi minantu, mimiti nampi tugas. Cilaka jeung salametna ieu Sifa aya dina leungeun Agus. Agus teh geus diangkat ku Ki Muh teh jadi nakoda. Ditah mawa kapal pesiar penumpangna hiji saha Sifa. Ek dibawa ka mana eta di tengah samudra kapal pesiar Sifa teh ek dibawa ka hiji pulau nu disebut Sakinah Mawaddah Warahmah. Ngan loba tantanganna di samudra. Jadilah nakoda yang bertanggung jawab kepada penumpang sampai jangan celaka, apalagi sampai terpisah.
sampai ke tujuan sana. Pulau sakinah mawaddah warahmah. Besianana kunahoda anu amanah bertanggung jawab. SUAM, emna suami mawaddah. Suami yang mencintai istri dengan cinta sejati, bukan suami yang sering membelanja istrinya dengan rumah mewah, emas intan berlian lain, tapi suami anu cinta sejati ke istri, mampu jadi imam bikin istri dina ibadah. SUAMI ina istiqomah dina ibadah. Duana na istiqomah, insyaallah rumah tangga na barokah. Sakitnya mau benar emang fatah, geus kabablasan naik na penting-ting, kuring balik jauh. Biasa sampai jam setengah 12 beres, kuring jam setengah 1. Itu kimu resikona penting-ting. Capek jauh balik. Mual kaubaran ku kardus. Keueuy nyeri awak mah dipencet, lain dipencet ku budak santri, lain ku kardus dipencet na lain. Nah, kardus ongkoh butuh. Bisa jadi pertanyaan. Bingung. Alhamdulillah, loba dulur jeung kuring tadi ka Sindang heula, da posko di Sindang di tiap jalur ka dieu ka siapa? Ata esa. Mun Sindang toko cet. Di tiap jalur ka dieu ka dinya. Alhamdulillah jadi sababi ya, jeung kuring nambih guru, nambih sepuh, nambih dulur di dieu. Dulur kuring sepuh-sepuh jeung kuring di dieu aradaya. Alhamdulillah sing paranjang yuswa sadayana. Ya mudah-mudahan dina haji waktu sing biasa benak deui kajal kelawan sehat wal afiat ya. Ibu pernah kasih Cikampek teh aja pasok kalangkungan mah nya. Kurang maka kim kuring mah keluar tol na tol Cikampek Dawuan. Kali hurip pupuk kujang kadinya. Di tol lampu merah, kujang ke kanan. Aya mall Cikampek paling 200 meter belah kanan jalan aya Bank Mega. Tah lebet ka bumi kadinya ka lembur sim kuring. Namina Kampung Sentul. Paling tigang jalan raya kalebet ke bumi teh 100 meter lah. Dan kali ya bangunan 2 lantai, seueur pantuan, seueur jendelaan. Kita mah sakola. Dan imah kuring yang naon lo bating panto. Di sakola 50 meteran lah. Bangunan 2 lantai ya Cetejo, aya Pajero, aya Mercy. Mobilna eta imah Haji Sanusi. Lain imah kuring lain ho. Keh heula dengekeun heula. Ti imah Haji Sanusi. Paling 3 meter lah. Itu bisi kasasar di Cikampek. Beloklah ke kandang Asyafu Barok. Mudah-mudahan sing panjang ge suasana. Punya enjing ka Jampang Sukabumi, bios teu naroskeun ge. Wih ti Jampang Sukabumi langsung Brunei Darussalam. Upami anu ngondang. Nya eta aya mah sare bae di imah. Atuh jang naon ka Brunei eueuh nu wauh ah. Ngadon ngahuleng di ditu. Mending di imah sare. Doakan sing paranjang Yesus sadayana. Yang doa Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina maulana Muhammad. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina ashabi Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah masyaallah rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'maka fi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa bi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم عصنا عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وهوى وألف بينهما كما ألفت يوسف وزليخا وألف بينهما كما ألفت نبينا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه سيدنا فاطمة الزهراء اللهم ربنا يا الله هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أذن الله وإياكم أجمعين والله الموفق للأقوام الطارق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.